Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui kasadayana pamirsa. Wilujeng tepang deui sareng Abah Anton, anak Pangandaran dina medar carita dongeng-dongeng Sunda anu lucu, anu seru. Namun sate acan ieu carita di pedar mangga atuh dipayun kasadayana Abah nyunkeun like sinarang komena tong hilap na gratis ieu subscribe-na sareng pencet gambar loncengna sing duwi ka disada supados pamirsa sadaya biasa ningal video-video selanjutnya di Abah Anton. Wilujeng ngadangukeun dina carios tukang deres. Kacaritakeun di hiji daerah aya hiji tukang deres. Karunya eta si tukang deres teh hirup ngan ganggu bulung pangabutuh ngan nalangan kasusah. Jaba ngaduda teu boga pamajikan. Hirup ripuh tapi sanajan kitu manehna getol pisan usahana da buat cita-cita sebagai hareuna magih kabangkiaan deui, magih dunia deui. Oleh-oleh dia poe oge manehna teh kadoa kawasan. Tah dina sakali mangsa manehna beres subuh teh manehna ngadoa ya Allah abdi nyuhunkeun milik sinareng rezeki nu gede. Nah kitu cek manehna. Nyamangkat kita si tukang deres teh kadek naik kana kalapa ngaderes pilahangeun di gulaeun naik turun isuk itu sore pon kitu deui pun naik turun tangga kalapa geus rada budang dijieun gula mun sore ge sarua naik turun ngaderes eta lahang kalapa pentingna langsung dijieun gula. Dina sakali mangsa manehna teh kaberangan. Tah nya atuh rusuhan manehna teh naik turun. Tah nya da kaberangan teh kan jadi nepi ka rada beurang manehna teh posisi manehna keur di luhur. Tah keur ngaderes. Kacaritakeun ieu pamirsa tah aya hiji tukang lotek, tukang pecel. Nah, eta tukang pecel teuing kumaha ti dituna, ujug-ujug manehna teh neangan anu suni bari rusuhan. Jadi keur dagang teh teu fokus ka si tukang pecel teh neangan nu guni. Si horeng si tukang pecel eta teh hayang kieu. Nah, ari tukang deres nu di luhur nyatu curing hak ari na bobikang mah atuh duda ieu atuh na bobikang mah curing hak. Tukang pecel nu bae nu ada ka mana eta cicing we ngarerepeh tah si tukang deres teh di naluhur kalapa teh cicing we ngejempe rokokeun hurung we buru-buru pademan si katampung guna cenah pademan tah si tukang deres teh nyaan eta pamirsa ari teh si tukang pecel teh da make samping sing sampingna ari wer teh tah kahampangan caritana teh si tukang pecel teh ari geus beres manehna alah mani longsong cenah ari geus dibijilkeun mah ieu aduh beli ripu cenah nahan hayang kieu erek omeh manehna bingung erek make cai paranti ngenceran adonan bumbu lebar cenah kapaksa manehna teh ngoteskeun daun jang ome teu kanyahoan eta dina daun aya hileudna make ome ari beres ome geus beres tah maksudna cangcut geus diliat-liat kaluhur deui geus beres samping geus dibeberes deui karasa teu tah si tukang pecel teh alah naon atuh cenah atil kieu aduh cenah roke nyangkil cenah cenah
atil kieu mah cek saha ge di garo. Nya ada sama di garo tah. Garo kan si tukang pecel teh gagaro. Gagaro deui atuh daun aya hileureuan teh atuh merang. Gagaro deui. Lain asa kurang mantep cenah gagaro ai kabungkus mah. Lain eta ari bus teh dikobok tah ku soranganana lain ku batu dikobok tah. Gagarona teh pananganna teh lemet kitu dikobok kitu tah. Gagaro eta mah si tukang lahang teh alah anjir hanya karena teh pati jelas cenah dari luhur teh akan si tukang lahang teh anu keur ngaderes teh nya anu keur ngaderes pigulaeun teh di luhur teh nuku alah cenah ieu tontonan yang yahuy cenah cek si nu ngaderes teh tah ari pas keur gagaro keur ngeunahna tah si tukang pecel teh gagaro teh keur ngeunahna anu atil di garo teh atuh pemirsa maka sok raoskeun kitu di gareuwah tah ku si tukang deres teh sia cenah kanyahoan sia gagaro cenah kitu aya henteu cenah henteu kuring mah nganiuhan beda panas urang ge apal sia coba kitu omeh make daun terus ate digaro gagaro terus dikobok katempo sia ku urang gitu sia beja-beja urang cenah akang ulah kitu ulah beja-beja ka batu atuh ge kumaha dagangan abi rek urang mah beja-beja pokona lam bejakeun tuh tukang pecel itu tas gagaro moal payu dagangna lain mah akang ulah kitu moal dibejakeun bae. Ulah akang langsung karunya cenah ka abi ka dibere pecel. Ukur naon pecel cenah. Nya sok cenah. Tah si eta teh pan boga naon lamun cek bahasa kepolisian boga alibi gitu tah. Boga andalan manehna apal kejadian si tukang pecel gagaro terus dikobok gagarona teh gitu kan. Jadi minta nilai plus kita minta nyabak si tukang lahang teh jangan minta nyabak kumpul yang satu cenah turun hari hayang nyabak mah gitu. Alah eta bungahna si anu tukang deres teh nya si tukang deres teh bungah atuh ti luhur kadon nyabak itu buru-buru turun teh sorot-sorot nepi ka bukaan akhirna receh saeutik geus sorot-sorotkeun teh ari kitu ka handap sok atuh cenah ka dieu atuh cenah urang cabak si tukang pecel teh lain jelema bodoh pintar teh si tukang pecel teh keula akang hayang nyabak sok kami boga syarat cenah asal syarat eta dilakonan pek tak cabak nyabak ieu nya kitu rek leluhur rek nu handap pek duanana oge cenah kitu asal syaratna laporan heula naon cenah naon nih syaratna nah bogaan akang pan si deresna teh lahangna teh diwadahan make awi teh nya syaratna saeutik teh abi mah cek si tukang pecel teh sok atuh bejakeun cenah syaratna cek tukang lahang teh nya cek tukang deres teh bogaan akang keum ku cai lahang dah sok ngararodel bae engke dilamut ku abi cenah dirayuna teh seperti siga kitu tah ku tukang pecel teh kayak dilamut lain eta bunga alah ujug-ujug borehe teh si awina teh langsung tangengkeun langsung dikeum tah di lahang nawanahna awi tah ku tukang deres teh bogaana teh dikeum ari geus kitu ngalikan teh si tukang pecel teh anu tadina manehna keur gagaro sia kapanggih cenah begitu eukeun dikeumkeun sia kapanggih cenah bobogaan maneh dikeumkeun kana deresan kana lahang cenah beja-beja ku urang cenah moal payu cenah sia gulana cenah kitu alah nyai cenah tong kitu cenah sok ku akang geus beja-beja cenah tadi gagaro cenah nya geus ayeuna mah cenah draw atuh cenah didinya hayang payu bulan teh cenah hayang di beja-beja eta dikeuman cenah
kebukaan maka dikeumkeun kana eta deresan pigulaeun cenah. Abi cenah kanyahoan gagaro dikobok cenah. Tungtung nama trek tah lunas we. Satu-satu cenah teu tulus. Si tukang beres mungeun gulana teu payu, si tukang pecel teh payu, akhirnya mah we pemirsa akhirnya mah damai we caritana mah eueuh nu bebeja-beja ka batur kitu moal beja-beja ka sasaha geus deum we di duaan mung sakitu pemirsa atur nuhun parantos mancok dina ieu cariosan tong hilap subscribe like, sinareng komena, sareng tombol loncengna kanggo lanjutan carita-carita dongeng-dongeng ti Abah.